wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlina ya Fattahu ya Alim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa atba'ihi syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidayna amin. Berkah Fatihah kanggo dua ulama Ciamis anu pupus dina mingon-mingon ieu. Nu kahiji kanggo kersana Kang Haji Ahmad Hidayat di Cijantung, Ketua MUI Kabupaten Ciamis. Mudah-mudahan almarhum Kang Haji Ahmad Hidayat atau Nabi sok disebat Kang Oyot, putra almarhum Babah Siroj Cijantung, aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Oge kupupus anjeunna mugi dimunculkeun gentos-gentosna anu tiasa neraskeun perjuangan aranjeunna dina membina umat dina segi agama Allah. Nu kadua kanggo pangersa Kang Haji Anwar di Rancah, ieu sami Kiai Sepuh pendiri Pondok Pesantren Al-Ulfah, pupus dina wengi kamari jam 3. Mudah-mudahan parupusna sing husnul khotimah. Kehilangan dua ahli ilmu sanes hal gampil pikeun milari gentosna. Doakeun mudah-mudahan ku Allah pasantren-pasantren nu dikantunkeun ku para kiaina dijagi kamal kabarokahanana, dijagi teras kamanfaatanana. Atuh kanggo nu sanesna sami tos parupus di jamaah oge ti luar jamaah, mudah-mudahan di barjahna di paparinan raudhah min riyadil jannah. Allahumma ghfir lahumma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum bi barakatil Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil alamin. Berkah Fatihah kanggo nu teu daramang. Mangga. Kanggo anu teu daramang kahiji kanggo Bapak undang jamaah di Mekarsari ayeuna nuju dirawat di klinik Cigayam. Mudah-mudahan Pak Undang sehat deui tiasa aktivitas sapertos biasa. Nu kadua kanggo Bidede ayeuna nuju dirawat di Puskesmas Ciawitali. Ibuna Bapak mantan Kuwu Sindang Hayu Bapak Nanang. Mudah-mudahan nara sehat, keluargana salobar. Nu katilu kanggo Ibu Iis Karningsih bin Mahpud. Anjeunna ge sami nuju teu damang, mudah-mudahan dipaparinan sehat. Terutami doakeun sing sobar salami teu damangna. Mudah-mudahan ditaikeun derajat kamulyaan ku teu damangna, dihampura dosa ku Allah ku sababiah teu damangna. Bi barakati umil Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidayna amin. Nu pamungkas berkah Fatihah kanggo sadaya wakipin wakipat, mutasaddiqin wal mutasaddiqat, nutos jariyah, nutos sedekah kanggo pembangunan agama Allah, khususna anu di ieu pasantren, umumna nu di mana bae. Mudah-mudahan kalebet mujahid fisabilillah bi amwalihim wa anfusihim. Terutami aya salam di Pak Hermawan Jakarta, Kang Wawan, kanggo sadaya jamaah anjeunna maparin jariyah kanggo neraskeun ieu masjid. Mudah-mudahan sing kagentosan deui nu langkung seueur langkung barokah. Doakeun mudah-mudahan usahana lancar, keluargana saroleh terus solihah, ibuna anu nuju kirang sehat mudah-mudahan disehatkeun, putra putrina mudah-mudahan dijantenkeun murang kali soleh solihah. Nu kaduana berkah Fatihahna kanggo Neng Pebi putrina Kang Ujang Jabrik 2 tahun pupus, anjeunna maparin jariyah, mudah-mudahan nisa sawabna didugikeun ka anjeunana. Sadayana wae tanpa terkecuali oge ka jamaah online ayeuna insyaallah tayang dina Facebook sanes dina YouTube bungkul
aya permintaan di sebagian jamaah daurna oyong ditayangkeun pangaosan dina Facebook ning dina YouTube bungkul mangga insyaallah wilujeng mengikuti nu di Pakenjeng Garut Selatan Kang Ajengan si Ujang mudah-mudahan si ibuna sing sehat atuh kanggo jamaah anu di Ranca di Pasir Batang wilujeng Kang mudah-mudahan sarehat sadayana pareki mudah-mudahan ngiring ngaos pareki atuh ka sadaya anu ngiring online nu di Molewali Mandar Bapak Iim anu di Batam sami sadayana sing sarehat di pangumbaraanana mudah-mudahan saralamet sadayana bi barakati umil Qur'anil Fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbik lana wali walidaina amin. Mohon doana mudah-mudahan diijabah kedu didoakeun mudah-mudahan sadayana aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Uleman pangaosan roadshow ka panitia bilih aya nu aya jadwal roadshow dina mingon ayeuna ka payun nyuhunkeun ulemanana nembe nampi hiji uleman nu kahiji ti jamaah pangaosan hikam Kedung Wuluh pada Herang insyaallah roadshow kajian hikam engke wengi sabada salat isya tempatna di Masjid Al Ikhlas Kedung Wuluh belok di Kedung Wuluh anu jalan ka Curug kirang langkung setengah kilo belok ka Perum tadi dinya aya panitia lake megat aya garda diantos jamaah sebanyak-banyaknya margi roadshow perdana di luar Kecamatan Banjarsari malah ieu luar Kabupaten Ciamis di Pangandaran di Padaherang mun tiasa jamaah sing rada seueur nu sumping ka Kedung Wuluh diantos aya deui teh mingon ayeuna anu roadshow ieu panitia nu ti Batu Bodas daya ngahubungi deui diantos dugi ka Rengseng Ngaos malam naon waktosna nyuhunkeun undanganana engke wengi mah di Kedung Wuluh kada hilapnya Bapak Ibu diantos urang sareng mangga urang diaos heula kitabna halaman 11 tah di tengah dihanap dina kolom nu tengah sarah tengah aya gambar kunci aya idbin wujudaka bi ardil humuli pama nabata mimma la yudpan la yutimu natajuhu idbin kudu ngubur anjeun
wujudaka kana ayakna diri anjeun fi ardil humuli dina humul nu disarupakeun kana taneuh dina pada bunikna atanapi fi ardil humuli dina taneuh anu katutupan fama mangka ari sesuatu ari tatangkalan ari bibinihan nabata nu jadi ieu emma mimma tina taneuh lam yudpan nu teu ditutupan itu emma eta layutimmu henteu sampurna naon natajuhu jadina itu mah la syai'a teu aya sesuatu adorru anu leuwih ngamadaratkeun alal muridi ka murid minas syaharoti tibatan kamashuran wantisari saiti jeung nyebarna kamashuran li ana dalika karena saenyana itu syaharati wantisari sait eta min aqdami hududihi tina kegedena bagian seorang murid alati anu huwa ari ieu murid eta makmurun diparentah bitarkiha kana ninggalkeunana itu lati wa mujahadatan nafsi mujahadati nafsi jeung diparentah kana merangan nafsu pihak dina ieu allati ududihi allati huwa makmur wa qad tasammaha jeung nyata mumurahan nganggap sepele naon nafsul murid nafsuna si murid bitarkima kuninggalkeun sesuatu siwahada salian tinu ieu minal hududi nyatana tina bagian wa mahabbatil jahi jeung resep kana kadudukan wa isaril istihari jeung milih kana kamashuran munakidun eta anu ngudar lil ubudiyati kana ibadah kana bangsa ibadah kana sifat ibadah alati anu huwa ari ieu eta matolibun wa ari murid eta matolibun pirang-pirang panyup tempat nyupri biha kalawan itu lati qala sasauran sa Ibrahim bin Adham radhiyallahu anhu ma sadaqallahu min ahabis syaharah wa qala ba'duhum tariqatuna hadza la tasluh ilal li aqwamin kanasat bi anwarihim al mazabil wa qala Ayub pilih panjang teuing da teu aya komaan tas dugi kadinya be hadirin ayuhas salik
hikmah anu nomor ka-11 mangrupikeun pelatihan ti musannif kanggo ngawujudkeun hikmah anu nomor 10. Kamari dina hikmah nomor 10 tos dibahas duka emut kene duka henteu. Emut kene Bu, al-a'malu suwarun qaimatun wa arwahuha wujudu siril ikhlas fiha. Ari amal ibadah teh ibaratkeun sebuah kerangka yang tegak, dan untuk menggerakkan kerangka tersebut butuh ruh, dan ruhnya adalah ikhlas. Kita sholat itu bagaikan kerangka, dan sholat tidak akan diterima kalau di dalam sholat itu tidak ada ikhlas. Kita saum itu ibaratkan kerangka yang membutuhkan ruh. Saum tidak akan diterima kalau di dalam saum itu tidak ada ikhlas. Kita ikut pengajian, kita baca Quran, kita i'tikaf, kita sedekah, kita melakukan kebaikan-kebaikan yang lain. Itu semua bagaikan kerangka dan tidak akan diterima kecuali kalau di dalam setiap amal perbuatan kita dibarengi dengan hati yang ikhlas. Para kiai ngajarkeun ilmu ka santri, ngajarkeun ilmu ka jamaah, ngajarkeun ilmu ka umat, kalau tidak dibarengi dengan ikhlas itu kurang berfaedah, kurang bermanfaat. Dan kemarin sudah kita bahas bahwa tingkatan ikhlas itu menurut kitab Hikam, pertama ada ikhlasnya para abidin. Para abidin, di mana orang-orang abid, para ahli-ahli ibadah menargetkan ikhlas itu ketika beribadah ingin semata-mata diberikan pahala oleh Allah, ingin diberikan surga oleh Allah. Tidak ada yang dicari kecuali keselamatan dari nerakanya Allah. Atau disebut juga ini adalah ikhlasnya abrorin, ikhlasnya para abrorin. Yang kedua ada ikhlasnya para muhibbin atau para arifin, di mana ikhlasnya para muhibbin, mereka melakukan ibadah tidak mencari apapun kecuali ingin dekat dengan Allah. Sholatnya, saumnya, sodakohnya, wiridnya, zikirnya, i'tikaf, taklim, mereka melakukan kebaikan-kebaikan itu semua tidak mencari pahala dari Allah, tidak mencari keberkahan dari Allah, tidak mencari surga Allah, bukan menghindar dari nerakanya Allah, melainkan ingin selalu dekat
dengan Allah. Dan ini yang dikatakan ikhlasnya para muhibbin. Kamari dicontohkeun ayat tukang sayur sumping ka hiji jalmi nawiskeun daganganana titah dibeli. Aya oge jalmi nu sumping ka seseorang nganterkeun sayuran, tapi sanes piwarang dibeli eta mah masihan we. Nasib eta sayur bakal berbeda. Anu niat ngajual pasti dipilih, resikona nu ngajual pasti disortir. Wantun galeh teu wantun ulah geuleuh. Ieu mah wantun, ieu mah henteu we. Ketika selesai dibayar, udah sesuai dengan harga dan kesepakatan. Kadang-kadang tidak ada kesan komo inu dagang tara ngemohan mah, tara aya kesan antara si penjual pembeli teh, tara aya keterkaitan hati yang kuat, kecuali ayana keterkaitan hanya pelanggan dengan pedagang. Lain dengan orang yang datang ke seseorang itu membawa sesuatu, membawa sayuran. Kanggo naon ieu nyanak tadi? Ieu mah kanggo mangga we nyanakeun teu langkung. Peseret ieu sanes. Bade dipiceun mangga, bade ditampi mangga, bade dituang mangga. Apokona mah hoyong maparin we abdi. Dina hatena aya niatan teu rek ngadagangkeun, teu rek ngajual, mere oge hayang deukeut, hayang wawuh. Zaman nu di pasihan teh bakal terkesan, kok ieu jalma jauh-jauh datang ka dieu, bari padahal manehna ge jalma butuh, manehna ge jalma teu boga, meuni kajat ku barang bere. Aya kesan. Di mana-mana ada sesuatu yang terjadi, aya beja, si anu gering, si anu celaka. Kusabab geus aya kedekatan, dia peka. Ieu urang ngalongo, duduh teuing karunya, ada perasaan. Nah, ketika para muhibbin mencintai Allah dengan ketulusan hatinya, dia melakukan apapun pengabdian, tidak mencari pahala Allah, tidak mencari berkah Allah, tidak mencari surga Allah atau menyelamatkan diri dari nerakanya Allah, tetapi semata-mata dia melakukan semua ibadah hanya ingin dekat dengan Allah. Bapak gemerenan pernah merasakan jatuh cinta sanes ka Allah, ka makhluk? Pernah? Keur masa-masa ngora zaman kapungkur Pak Kosim. Pak Kosim teu aya. Wah, jigana mopo ieu Pak Kosim. Pak RW aya Pak RW. Sarua mopo ieu. Ketika seseorang mencintai pasangannya, bapak mencintai istri bapak, ibu mencintai suami ibu, apa yang dilakukan? Melakukan apapun demi untuk dekat dengan dia. Kadang-kadang kepahitan yang dialami, derita yang dialami tidak terasa sebagai penderitaan. Di saat
itu harus dilakukan demi sebuah cinta. Betul? Gening ari masihan sesuatu ge kanu dipika cinta matara hitungan. Nu penting mah nu dicintaina bahagia. Betul Ibu? Melakukan apapun tidak terasa berat. Kajian mapai jalan satapak, ngajugjug ka hiji lembur. Kajian teing hujan dordal gelap, hujan angin dordal gelap, teu karasa beratna. Sabab naon? Aya nu dituju hayang pangijeng mawar bodas. Coba emutan, ulah ku nafsu emutanana tapi ku hate. Nah geuning da aya makna nu tersimpan di dinya. Kalau orang sudah cinta, apapun yang dilakukan tidak akan terasa berat. Kajen teuing kudu naik gunung, kajen kudu turun lembah. Tinggi manakah gunung yang harus kudaki? Luas manakah lautan yang harus kuseberangi? Sepanjang manakah jalan yang harus kutempuh? Yang penting aku bisa berjumpa denganmu. Semua akan aku lakukan demi cinta. Tuh nu cinta mah gitu. Ayeuna urang belokeun cinta ka makhluk, fokuskeun cintana ka Allah. Kalau muhibbin sudah tertanam rasa cinta kepada Allah, urusan dunia itu tidak ada apa-apanya. Ketika orang yang tidak ada cinta di hati melihat pengorbanan orang yang sedang jatuh cinta, pasti menganggap sesuatu yang gila. Uyuhan jauh-jauh datang jalan sakitu terjalna. Anda kenapa bilang uyuhan? Kenapa Anda bilang dadai kanan? Naon sabab dina hati anjeun teu aya cinta. Tapi bagi orang yang memiliki cinta, seperti apapun tidak akan dijadikan sebuah hambatan. Begitupun kepada Allah. Ketika orang sudah cinta kepada Allah, apapun yang Allah perintahkan, jangankan hanya untuk sekedar bersujud, jangankan hanya untuk sekedar bersedekah, jangankan hanya untuk sekedar membaca Al-Quran. Bila perlu kita korbankan perasaan, kita korbankan diri, kita korbankan nyawa sekalipun, akan siap kita lakukan untuk Allah. Kenapa? Di hatinya ada cinta. Bagi orang yang tidak punya cinta, pasti ia akan berkata, dadai kanan nyaah-nyaah duit disodakohkeun, mending pakai dahar. Dadai kanan nyaah-nyaah sawah diwakafkeun, mending dipelakan pakai warisan anak incu. Wajar Anda berkata seperti itu. Kenapa? Karena Anda gak punya cinta. Cinta Anda bukan untuk Allah, tapi cinta Anda untuk dunia. Cinta Anda untuk sawah, cinta Anda untuk harta. Jangan menyalahkan orang yang sedang jatuh cinta kepada Allah. Jangankan harta, nyawa pun akan dia lepas untuk cintanya kepada Allah. Betul? Makanya jangan menyalahkan orang yang sedang jatuh cinta kepada Allah. Istri ayan cinta naka Allah, dekat dengan Allah, rela dicandung kusalakina nu berjuang di jalan Allah. Maaf, jangan dulu berkomentar, biarkan kami jelaskan. Betul? Kenapa? Karena cintanya untuk Allah. Ketika suaminya bercerita kepada istrinya, "Mah, kayaknya bapak perlu nama istri lagi." Untuk apa, Pak?
karena medan dakwah Bapak ini rasanya berat kalau hanya didorong dengan satu mesin. Perlu ada mesin rangkap agar Mamat tidak terlalu capek untuk memberikan motivasi kepada Bapak. Kalau memang itu dibutuhkan, kalau memang itu memang kebutuhan dalam berdakwah demi untuk menyempurnakan tugas Allah, silahkan abang lakukan. Cek nu teu boga cinta dadai kanan, teu boga perasaan eta mah awewe teh uyuhan we daek dicandung. Jangan menyalahkan. Kenapa? Karena yang memiliki cinta kepada Allah, perasaan dirinya, harga dirinya itu juga bukan apa-apa. Jangankan itu, nyawanya pun siap untuk dikorbankan demi untuk Allah. Anda yang tidak punya cinta kepada Allah, cinta Anda untuk suami Anda, cinta Anda untuk anak Anda, cinta Anda untuk harta Anda, sehingga terhalanglah cinta Anda dengan Allah. Di bapak-bapak, kalau ingin istri Anda solehah, kenalkanlah istri Anda dengan Allah. Setelah istri Anda kenal dengan Allah, dekatkanlah istri Anda dengan Allah. Setelah istri Anda dekat dengan Allah, biarkan istri Anda jatuh cinta kepada Allah, melakukan apapun yang Allah perintahkan. Anda sebagai suami akan mudah membawa istri ke jalan Allah kalau istri Anda sudah sama-sama mencintai Allah. Dan ajakan ngaji boga pamajikan teh di dondon di dapur. Sekalian Jumat mah gembol ngaji bawa ka dieu. Ulah ayeuna we sia nungguan hawu jeung kompor. Aya nu bojoda can milu ngaji bawa mesti ke yebed. Ke salakina beuki deukeut jeung Allah, salakina beuki wawuh jeung Allah, salakina siap berkorban untuk Allah. Ai pamajikanana teu kabina, belum kenal Allah, apalagi cinta ke Allah, akibatnya bakal terjadi yang namanya gesekan dalam berumah tangga. Salaki hayang sodako, pamajikan hayang meuli baso. Salaki hayang jihad ngabela agama, cek pamajikan mending usaha ngala duit. Itulah dicanak bojo bapak ngaos ente hese geyebed. Bagaimana caranya agar istri kita bisa dibawa dengan mudah? Anda dulu yang harus dekat dengan Allah, Anda dulu yang harus ikhlas, Anda dulu yang harus memperbanyak zikir, dan doakanlah istri Anda di setiap doa-doa Anda. Anda sebelum mendoakan yang lain, doakanlah istri Anda masing-masing agar Allah melindunginya. Oi pamajikan batur didoakeun, pemajikan sorangan dipopohokeun. Dulu kan bawalah anak dan istri Anda di dalam setiap doa-doa Anda. Ketika Anda mendekatkan diri ke Allah, ajak serta istri dan anak Anda mendekatkan diri ke Allah. Nah, eta ikhlas para muhibbin. Insya Allah di kalangan para salikin Anda yang di hatinya sudah siap berkorban apapun demi untuk Allah. Jangankan harta benda, perasaan, nyawa, tetesan darah siap demi untuk membuktikan kecintaan kepada Allah. Mudah-mudahan Allah memilih Anda sebagai hamba-hamba yang mencintai Allah. Kumaha supaya ikhlas ibadah teh kudu kumaha supaya ikhlas? Idpin wujudaka fi ardil umuli. Hikmah nu neme supaya ibadah anjeun ikhlas, supaya ibadah anjeun lurus karena Allah, maka idpin wujudaka fi ardil humuli, kubur diri anjeun, kubur ayakna anjeun, kubur kamaskuran anjeun fi ardil humuli, dina taneuh anu jero. Pamanabata mimalam yudpam, sesungguhnya pepohonan bibinian nu jadi dina taneuh nu teu dikubur,
eta teh layu timu natajuhu teu sampurna jadi nage rentan. Bapa melak kacang usum ayeuna batur mah diaseup atawa diasupkeun kana telak der ieu mah digolerkeun. Melak kacang siki kacangna digolerkeun dina kotakan diaseup henteu dikana telakeun henteu. Eta teh dina jadina teh rentan hiji jadina moal pageuh da akarna nongerak. Dua rentan datang manuk, rentan datang hayam, japati, datang we manuk colok asup kana telih manuk tetulus jadina ge. Naon sababna? Terlalu ditemong-temong. Mun hayang pepelakan jadi kalayan bagus, kubur dina taneuh sing jero, ceb ngaseup. Liangna jero, simpen di dinya, urugan ku jarami. Keun ulah cenah anu apaleun, ulah ditemong-temong, ulah diobrol-obrol, kumaha hayam di bejaan mah. Biarkanlah tersembunyi, jangan diperlihatkan kepada orang lain. Apal-apal teh geus sirungan we, akarna kuat, tangkana kuat, dan apalna dina taneuh di jero bertumbuh lebat, berdaun lebat, berbuah lebat. Anda akan menikmati dengan enak. Kartos henteu. Lamun digolerkeun, melak cau digolerkeun teu digali heula logakna. Kira-kira eta cau dina jadina kuat mah datang angin ge rungkat nu sok wedel teh biasana nu akarna tertanam di bawah magali heula lobak cep oh eta mah akar teh nyoon muntangna ge ulah-ulah ukur ku angin didorong-dorong ku manusia ge hese aya ngarobohkeun teh kudu make bedog make pacul make garuk make linggis saking kuat. Ini metode yang luar biasa dari seorang sufi supaya sholat anjeun, ibadah anjeun, ngaji anjeun, sedekah anjeun itu jadi dalam arti tumbuh menjadi ibadah yang Allah terima. Supaya kuat idfin wujudaka, sembunyikan identitas Anda. Makaning orang masuk sebaliknya menghayang apalun batur haji kamu tengintun semen dimasak dugi tacannya oh mohon ayah nampi nuhun narosna bilih teu dugi aduh kamu plase nama naroskeun sote bilih teu dugi nu pugu mah bebeja aing tas sodako ajengan kudu nyaho. Maaf, sanes ulah ngan lamun kikituan rentan kana teu ikhlasna. Wah, cenah abi mah tos kiat hatena mohon percanten. Abi percanten. Tetapi menurut hikmah yang kita bahas sekarang, walaupun di saat itu mungkin Anda ikhlas, di saat itu mungkin Anda bersih hanya untuk Allah. Tapi di satu sisi ketika datang yang memuji, datang nu ngalem, datang anu nyebutkeun udah euceuk mah jalmi dermawan, udah euceuk mah jalmi bageuran, asana urang dieu mah teu aya deui nu pangbageur iwal euceuk we. Wah di dinya euceuk teh atuh poho we ka Allah. Mun dina binih kacang mah jol teh japati colak geus euceuk teh atuh lah leungit teh geus eta teh amal soleh sakitu lobana teh pureus we geus. Naudzubillah lebar ku amal, lebar ku kasayan, nyaah kana amal, hoyong dugi ka tampi dugi ka akhirat, hoyong janten dangdanan isukan sing ikhlas carana lempengkeun ka Allah. Bisi loba nu apaleun loba nu ngalem sumputkeun tong loba beja kumaha lamun disumputkeun abi mah amal disumputkeun supaya disebut ikhlas ulah eta teh ikhlas teh ya
bade munggah haji yo Kang cok batur mah wali mah sapar muni guyur abi mah moal mangkat we nah gitu cek pokoknya manuk itu mah kadang-kadang ria mah mung sebut ria yang ikhlas mah matak moal mah moal mah sapar nyumput be nyelenep eta mah lain hayang ikhlas teu boga duit begitu mah nutupan teu boga duit sieun disebut ku batur miskin menyerek munggah haji bangkrut nyebutkeun we saya hoyong mah ngan bisi teu ikhlas mah nah eta mah modus we sarua wae eta teh ai ikhlas mah teh kudu ngobrol acan ka kuping-kuping bu anu walimah saparnya pada bade munggah haji bade umrah bu bade cios ibadah haji mudah-mudahan pami Allah marengkeun biduaan we mudah-mudahan Allah ngeresakeun teu kudu ngobrol kan abi mah walimah sapar bisi sok batur teh ria eta teh heuh eta teh maneh teh ria teh eta teh kitu laku teh lebih baik sembunyikan saja ngan dina nyumputkeun niatna kesing ikhlas dina menyembunyikan amal di dalamnya tanah di turuban supaya batur teu apaleut menjaga bisi teu kuat nalika aya nu ngalem bisi teu kuat nalika aya nu muji bisi teu kuat nalika aya nu nyebut-nyebut kebaikan urang eta margi saur dina ieu kitab bahasana ge la syai'a adorru alal murid minas syaharati wantisari soid tidak ada sesuatu nu paling ngamadarakeun paling membahayakan kepada murid selain daripada kemasyhuran lamun geus populer geus masyhur waduh itu luar biasa bahaya nu luar biasa kalau orang sudah mulai masyhur kade yo kagarda geus masyhur garda teh yo di mana-mana geus dikenal garda dibawa ngaji ka rancah da aya jamaah online orang rancah oh iya Pak Haji Pendi sok disebat-sebat garda teh ka mana oboy aduh yang ngaran oboy geus mendunia ieu nya nu kena nu emut wae tapi mah cenah kosim oboy udai cenah eta luar biasa nama garda itu sudah mendunia kade ulah kembung irung semakin tinggi anda harus semakin hati-hati karena angin yang menerpa pun akan lebih besar baik itu angin yang membahayakan ataupun angin yang mengenakan karena setan itu nggak akan tinggal diam kalau anda gagal dilarang untuk ibadah anda gagal dilarang untuk zikir anda gagal dilarang untuk sholat setan tidak akan berhenti untuk menghancurkan anda setelah gagal melarang anda sholat dia akan berkata hebat anjeun mabubuhan jelema getol dia akan memuji-muji anda untuk anda tetap hancur agar ibadah anda tidak diterima setan mah kalakuanna kitu mun gagal melarang anjeun ibadah dia akan masuk ke hati anda untuk memiliki perasaan bahwa saya orang baik saya orang hebat saya orang yang rajin dalam ibadah setan mah kitu merukankeun ai setan ukur ngahalangan ibadah hungkul termasuk ngalem ge teh salah satu senjata setan. Kita ambil satu kisah ketika Tuan Syekh Abdul Qadir dalam keheningan malam sedang dalam tahajud selesai tahajud beliau sedang wirid tiba-tiba datang cahaya yang terang mengenai tubuh Tuan Syekh dan di balik cahaya itu ada yang berkata, hei Abdul Qadir, ini aku Tuhanmu Allah subhanahu wa ta'ala yang kau sembah, yang kau sebut-sebut namanya.
Aku perintahkan kepadamu, hentikan salatmu, cukup ibadahmu, sudah aku terima. Hentikan dzikirmu, cukup, sudah aku terima. Hentikan semua kebaikanmu, cukup, sudah aku terima. Bubuhan Tuhan Syekh Abdul Qadir Majalmin linuhu cek teh kana sendal tarumpa eta cahaya ditengor. Cek Syekh Abdul Qadir siapa lain Allah tapi setan tengor. Manya ya Allah nyaram sholat, Allah nyaram ibadah. Nabi ge nu leuwih sempurna teu dicaram sholat, teu dicaram ibadah. Manya aing dicaram ditengor. Kena leungit teh cahaya. Geus leungit cahaya sugan setan eureun. Asup kana hate. Oh cenah manya Tuhan saya kasupan setan. Da lain Rasul. Tuhan saya ge waliullah jalmi kaos urang kan anjeunna berhasil menundukkan nafsuna, memperbanyak ibadahna, kecintaan ke Allahna penuh. Tapi dari lain nabi mah mungkin bae setan masuk pagoda. Beureun ngagodana ge ka Tuhan saya mah setan ge beureun sultan deui jigana mah. Sultan setan. Asup kana hate. Bubuhan maneh mah jalma berilmu, jalma soleh, jalma pinter, jalma terkemuka, jalma hebat. Jadi wes salamet tina godaan setan. Eta lamun ninggang ka urang di kitu-kitu jigana geus lah golepak. Apa kata Tuhan saya? Bukan ilmu yang menyelamatkanku, bukan zikirku yang menyelamatkanku, bukan ketaatanku yang menyelamatkanku, tapi Allah yang telah menyelamatkan aku dari godaanmu setan. Kata Tuhan saya, setan kabur. Saya ngagoda Abdul Qadir mah euy. Cing lamun datang ke anjeun peuting-peuting. Qasim keur wiridan tengah peuting. Subhanallah, subhanallah. Sororot cahaya sim. Ya koring pangeran mana sim? Allah subhanahu wa ta'ala. Geus cukup sim, eureun salatna sim. Eureun wiridna mana geus cukup. Jigana isuk-isuk Pak Qasim tuluy meureun ngaku nabi. Langsung ngaku rasul jigana. Geger sinang hayu aya nabi anyar karena Qasim. Atawa memang datang berhasil ditendang itu datang bobohan Qasim ahli hikamnyaan aing teh atuh. Ini yang membuat jebakan di ketika setan gagal melarang Anda beribadah, ketika setan gagal melarang Anda sholat, setan akan datang ke hati Anda agar Anda merasa diri saya hebat, diri saya bagus, diri saya pintar, diri saya suci, bersih, cocok. Ini yang membuat amal Anda hancur juga. Moal aya gondokna. Ayo salik waspada dengan yang namanya setan. Itu musuh. Jadi menaro sim kuring ke bapak ibu bukan musuh teu. Sok inget tara ieu urang teh boga musuh. Lemen inget tara men pohona kana musuh. Eta ngajakeun urang terlena kudu nama tiap-tiap nyaring ge urang teh sare ka sare deui teh taki-taki sabab urang teh boga carana kumaha selalu minta perlindungan kepada Allah. Aing ngusir setan jika ngusir poek hese moal leungit bapak ti peuting pareum listrik mebleng. Cek papa teh mana ka dieu teh cenah eta reket yang naon rek ngebogan poek. Oh iya di kebutan poek bijil sia poek bijil poek dikibring-kibring dialeutkeun keluar sina bijil moal bisa. Begitupun halnya dengan Anda mengusir setan dari diri Anda, mengusir setan dari hati Anda, itu nggak akan bisa dengan cara diusir kitu wae di jampean di segala macam bisa na leungit poek ketika saklar listrik
kemudian disambungkan dengan sumbernya. Poek-poek teuing dari siga cenah can dihurungkeun cekel we saklarna cetrek nyambung deui positif negatif bray teh caang ka mana poek kabur. Apakah perlu diusir? Hilang dengan sendirinya. Kenapa? Sebab geus nyambung jeung sumber cahaya. Lamun listrik salawasa cang poek datang moal sapeuting listrik cang aya poek nyamperkeun. Gak akan sukses kecuali sambungkan hati Anda dengan sumber cahaya. Siapa? Allah. Sing moncorong terus tong pegat, stop kontak tong ngajepret, terus kontak. Dikir ke Allah selamanya, dikir ke Allah tong pegat. Selama komunikasi Anda dengan Allah, selama batin Anda kontak dengan Allah tidak terputus, maka setan tidak akan dekat dengan Anda. Sudah imarek sare bismillah pegat jeung Allah setan ngekeupan. Hudang sare teu inget ka Allah langsung inget kana dahareun pegat jeung Allah nya setan datang. Da otomatis ketika listrik dipareuman teu diondang ge poek langsung datang cepret parut langsung poek teu aya jeda kontak jeung Allah rai caang listrik hate urang leungit setan poek deui datang setan. Itulah makanya kenapa para wali tidak bisa digoda ku setan, lain tara digoda tapi teu mempan. Kenapa? Karena hatinya terus komunikasi dengan Allah tidak terputus, karena hatinya terus berzikir dengan Allah tidak terputus. Ini yang membuat setan gak bisa masuk. Orang mah sudah boro-boro rek bisa gitu. Ingat lagi henteu bukan musuh teh. Coba waspada geura lamun jelema boga musuh waspada moal. Arek nyapa euy lembur anu lobaan musuh urang taki-taki. Bawa senjata, waspada, mawa batur, paling persiapan di lembur eta ya musuh. Tapi zaman teu boga musuh. Nyantai we. Da teu masa boga musuh. Dan lamun jelema ka mana-mana abring-abring mungkin loba musuhna eta teh. Mungkin. Jadi kita harus memiliki kecurigaan terhadap setan agar kita selalu minta pertolongan kepada Allah. Sebelum tidur baca bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Setan gak akan mampu menyentuh. Tidur kita semalam akan dijaga oleh Allah dan setan tidak akan mampu. Bangun tidur kita ucapkan alhamdulillahilladzi ahyana ba'da amatana wa ilaihin nusur. Zikir. Sebelum kita makan bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana bima rojaktana wa qina azabannar. Setan gak akan mengganggu makan kita. Lain dengan makan yang tanpa bismillah, makan yang tanpa zikir, setan akan mendahului kita. Perbawana ari awak mah ngagedean tapi teu sehat. Ari awak mah ngagedean, tanaga ngagedean tapi dibawa ibadah berat. Dibawa salat teh hese, dibawa zikir teh hese. Mungkin makanan yang masuk ke dalam tubuh Anda sudah diambil keberkahannya sehingga yang masuk hanya racun saja. Tumbuh menjadi darah dan daging numatak bopoho kedua ka Allah hesek di bawah ngaji teh lajeun mangkat nunutan wae di tempat ngajina. Mungkin kopi yang Anda minum kurang berkah. Cenah di kopi teh matak cenghar Mang Idris, tapi kunaon geus di kopi anggar nunut, mungkin minum kopinya enggak bismillah. Keur mah teu make bismillah ku kenca deui nginum kopina teh. Aduh jamaah hikam aya kenu nginum ku kenca itu maraban setan. Allah karim. Jadi jangan Anda lengah ketika Anda sukses
melawan setan, melawan nafsu. Anda melawan nafsu tepurun, Anda melawan nafsu hoream, paksa dilawan. Setan menggoda, kita lawan, kita lakukan kebaikan. Kade setan moal eureun nyaan teu da anjeun mah boy buhan jelema soleh boy teh beunang deui wae teh cek setan kena sia amih kitu ulah mangkat cek setan teh goda ka Mang Roni teh ulah mangkat mending sare bae di imah lawan aik mangkat pan gering baik penting mah cager ieu cenah teu ngareuna bisi son aya gangguan setan gagal menghalangi datang ka dieu nyaan teu da ron mun eueuh Roni mah wah jigana gagal ngaji masuk sukses akang teh atuh cek setan beunang sia hancur amal maneh nah kikituan termasuk abdi ge waduh dengaran setan menggunakan segala macam cara bubar ngaos begitu selesai datang nu ngalem eta teh gagane ulah gagaba itu jebakan Batman jebakan supaya hancur makanya aya keterangan man akhlasul amala arba'ina yauman sajal minu bisa ngaikhlaskeun amal 40 poe we tuluy-tuluy beurang peuting menit detik sekon teu aya nu teu ikhlas selama 40 hari 40 malam salatna sarena usahana ngajina sakal ikhlas maka apa yang akan terjadi Allah akan menjadi matamu, Allah akan menjadi telingamu, Allah akan menjadi lidahmu, Allah akan menjadi tanganmu, Allah akan menjadi kakimu. Artinya apa? Mata, telinga, tangan, kaki akan dijaga oleh Allah dan apa yang kau minta akan menjadi sebuah kenyataan. Cek bahasa kolot saciduh metu saucap eta teh berkah tina ikhlas. Abi karek atuh ngaikhlaskeun ami kitu jadi teu ikhlas balena atuh agi bade ikhlas 40 poin cobaan ami naon ikhlas amal hayang kitu hayang saciduh metu heuh teu ikhlas teh eta teh ngarodel mongko hayang ikhlas tapi teu ikhlas geus ayeuna meuni idbin wujudaka sembunyikan dirimu dalam ketidaktenaran. Biarkan orang nggak tahu siapa Anda, yang penting Allah yang tahu. Uwais Al-Qarni ini bukti waliullah yang tersembunyi di balik baju yang lusuh, di balik harta yang miskin, di balik profesi yang tidak terhormat. Padahal di balik itu ada permata yang tersimpan. Kalau permata ya tetap permata, walaupun terbungkus dengan tanah, terbungkus dengan lumpur, sekali permata tetaplah permata, gak akan padam walaupun berlumpur dengan lumpur yang kotor. Uwais Al-Qarni adalah waliullah. Di saat Rasulullah masih hidup, Uwais Al-Qarni menggendong ibunya dari Yaman sampai ke Mekah, ke Madinah hanya untuk bertemu Rasulullah. Ketika Rasulullah masih hidup, Rasul berwasiat kepada para sahabat, kalau kamu bertemu dengan Uwais Al-Qarni, tolong sampaikan salam dari aku dan mintalah didoakan olehnya. Di saat Umar Ibnul Khattab menjabat sebagai Amirul Mukminin, amanah ini dilakukan. Seorang Amirul Mukminin yang wilayah kekuasaannya luas, tidaklah sulit mencari informasi tentang Uwais Al-Qarni. Mulailah Umar bin Khattab melakukan pencarian dengan menyuruh gubernur di berbagai provinsi untuk mencari di mana yang namanya Uwais Al-Qarni. Ketika Umar ditanya, Uwais Al-Qarni yang mana? Saya nggak tahu. Karena Rasul hanya mengatakan
kalau kau ketemu dengan Uwais Al-Qarni, tolong sampaikan salam dari aku dan mintalah didoakan. Tidak pernah mengatakan Uwais Al-Qarni orang mana, kumaha di mana cirina, ngan ukur nyebatkeun dina dampal tampahna aya titik bodas. Itu wungkul Rasul nyarios. Ari nu diteangan ku presiden kan dibayangkeun orang hebat gitu. Baik lamun ayeuna presiden Bapak Jokowi milarian seseorang anu orang Ciamis, asana mah jelema leutik diteangan teh paling jelema nu terkenal bayangan masyarakat. Wah, minimal sekali bermeureun teu pejabat mah atau orang kaya raya atau ulama terkemuka gitu bayanganana. Naroskeun seorang oboy atau seorang uday misalnya di bayangan masyarakat teh uday nu ditanyakeun ku presiden teh minimal eta uday teh lamun lain ulama besar, pengusaha sukses, lamun lain pengusaha, orang pejabat tinggi, paling gitu. Kenapa? Yang menanyakan adalah presiden. Ini begitu ketika Umar bin Khattab mencari-cari namanya Uwais Al-Qarni, bayangan masyarakat pasti orang besar, kalau nggak pengusaha ya ulama, kalau nggak ulama ya mungkin pejabat. Seorang namanya Uwais mah iya sanes, akhirnya sulit sekali mencari Uwais Al-Qarni. Ada seseorang, wahai Amirul Mukminin, di lemur abdi aya nami Uwais Al-Qarni, tapi asana mah sanes nu eta lah piraku seorang Amirul Mukminin milarian jami leutik jami hina kayak gitu. Uwais Al-Qarni datangi abdi pada melanana tukang ngangon domba. Anjeuna seorang buruh anu didamel di sebuah peternakan. Saur Umar bin Khattab, ah buating eta hayu atuh urang pilari. Dipilari begitu kepenak Uwais Al-Qarni ku Umar bin Khattab ditingali dina pananganna aya tanda bodas. Didinya Umar ibnul Khattab langsung berkata, apakah anda yang bernama Uwais Al-Qarni? Aduh, presiden nanya ke rakyat jelata tukang ngarit coka kurang gedung jambe telah mau ditanya ke Pak Jokowi abang mau nyoron tuur kan semangatnya luar biasa mengkarli eta nah motor nepi ka Pasir Batang udah sing sehat kan eta Uwais Al-Qarni ditaros Umar ibuku presiden Umar bin Khattab ngadeg-deg nu aya leres abdi Uwais Al-Qarni dibalik kala Umar bin Khattab anu anjeunana meminta muncul bahasa orang mah Tuan Uwais Al-Qarni abdi ketitipan salam ku Rasulullah nyanggakeun assalamualaikum ti Rasulullah pagobok Uwais Al-Qarni alaika wa alaihi salam beri nangis. Uwais Al-Qarni doakeun abdi mudah-mudahan si jantan jami soleh pamimpin anu soleh amin. Kaget saja pengawal Umar bin Khattab jeung nu ngiringna kenapa seorang Uwais Al-Qarni tukang ngangon nepi ka kieu mentep ka menang salam ti Rasulullah nepi ka minta didoakeun eta Umar bin Khattab ke seorang Uwais Al-Qarni. Inilah Pak masyarakat gak tahu bahwa di dalam diri Uwais Al-Qarni adalah ada waliullah yang tersimpan. Di balik hina pakaiannya, di balik hina profesinya, di balik miskin hartanya, di balik tidak ada ketenaran sama sekali, tersimpan kesolehan jiwa yang luar biasa. Kalau mutiara tetap mutiara, walaupun tersimpan di dasar laut tetap akan berharga, walaupun permata tetap permata, walaupun berselimut lumpur tetap akan berharga. Lah ita goy mah tagoy sini temong-temong ge anger we goreng kehartos mana we. Jadi Anda jangan mau dan jangan takut Anda tidak punya kebaikan di saat orang lain tidak tahu kebaikan Anda. Dong sebut-sebut lah tapi wengi cenah anu ngaos ka kuping ka dia mohon eta teh abdi eueuh ai geus kitu ya budak boloho
atuh cenah kumaha Kang di dieu mah teh aya sasaha ieu ati abdi wungkul tak abdi teh wayahna we abdi teh nya imaman abdi da cenah lebar kudu waduh eta teh keur mempopulerkan diri. Kalau Anda ingin sohor dengan mempopulerkan diri, paling kesohoran Anda, kemasyhuran Anda hanya di telinga orang-orang yang dekat dengan Anda. Biarkanlah Allah yang mempopulerkan Anda, biarkanlah Allah yang memasyhurkan Anda. Sembunyikan saja amal kebaikan Anda, biar hanya Allah saja yang tahu kebaikan Anda. Kalau Allah menghendaki, Anda akan lebih dikenal, dunia akan mengenal Anda ketika Allah sudah mengangkat derajat Anda. Uwais Al-Qarni menyembunyikan diri, kemuliaannya disembunyikan di balik bajunya yang hina, kemuliaannya disembunyikan dalam profesinya yang hina, kemuliaan disembunyikan dalam kemiskinan. Tapi ketika Allah mengangkat derajat, Allah bukakan semua, Allah munculkan, dan tidak ada yang bisa menolak. Ketika Umar bin Khattab mencari-cari Uwais Al-Qarni, mungkin ini orang luar biasa, lihat tampangnya tidak seberapa, lihat pakaiannya nggak seberapa, tapi nggak mungkin dicari oleh Umar sebagai Amirul Mukminin kalau orang ini bukan orang istimewa. Ini hayang ngagul-ngagul karab, ditukan dia hayang ngagul-ngagul karab, karunya nu kitu teh masih diperbudak nafsu jeung diperbudak setan. Aduh, ini jarang pelinggi ngaji bakat tunduh beureun. Karena sudah idbin wujudaka bi ardil humuli, sembunyikan diri Anda di dalam pakaian kehinaan. Jadi ulah sok gampang ngahina nya mun aya nu pakaian butut buat ting jero nama eta teh waliullah. Ulah sok gampang ngahina ka jalma miskin buat ting jero nama waliullah. Jeung ulah sok serap nu jelema nu sagala hebat buat ting jero nama iblis sudah teh. Pakaian mentereng, mobil mewah teh jauh bangsat bisa jadi, tapi lain berarti nu mewah bangsat punten ieu mah. Bisi urang kan seber kudu kitu. Lamun geus turun pejabat, urang teh nepi ka DP ngeson, cium tangan. Aduh, kiai geus cium tangan ka pejabat itu geus dibalik. Jika make sendal dikana hulukeun. Ai kopiah dipakai cokor itu. Erek ogenan pejabat tuh datang ke kiai. Kiai babagianna ge cici. Ulah asong-asong kecuali mun diundang gitu ge aya nu ngahukuman. Ya, ulah hukum sebatas kurang halus. Urang mah nempon beunghar teh meuli depak. Karena kebeungharan, maaf, Anda boleh menghargai orang kaya bukan karena kekayaannya, tapi karena kesolehan. Silahkan Anda hormati orang kaya, pejabat, kesolehannya. Siap? Jangan menghargai orang kaya karena kekayaannya. Abdi macam duka kumaha teu antun ka bumi eta. Araringgis kunaon? Nah, sieun mepeskeun gelas abdi mah. Cieun lah atuh ceu ulah sok kitu-kitu teuing sarua jahat atuh kejo mah ceu. Man tawaddo'a li ghaniyin li ginahu, saur Nabi. Siapa yang orang merendahkan diri di hadapan orang kaya karena kekayaannya, sakoto selesai dini, hilang 2/3 agamanya. Hilang 2/3 agamanya. Imana leugit 2/3 tak. Tinggal 1/3 lu nyesa. Itu ge lamun teu bubar ku pamusyrikan jeung pamurtadan. Mangga ngahargaan pejabat tangga tingali umurna. Urang gaduh kuwu, gaduh camat, gaduh bupati, usiana saluhureun, hargai karena usianya boleh. Hargai solehna, Pak Camat eta marajin ibadah, Pak Kuwu eta marajin ibadah, hargai kesolehannya. Ulah ieu mah kena-kena jelema bijieuna mobil mewah, nyahotara salat, nyahotara ibadah, gawengan ukur pindah karaoke jeung karaoke. Dan empo beungharna, wah urang kuning ngadeg-deg. Kena-kena kiai bijieuna motor butut turun, mun pek kudu butut. Salung ting pirintil juga perek keong.
kopeah meni balea juga pengepahan kalong sorban lepet pahe jeung teplak meja sakapeung dipake sorban sakapeung pakai nyambungan ku pamajikan mun teu baskom lempang suga balik ke mana pak ya tadi dulu acan padahal orang itu hatena malatas ke Allah. Di balik baju yang hina belum tentu dirinya hina, di balik baju yang mewah belum tentu orangnya mewah, di balik pakaian yang hina belum tentu diri orang itu hina, di balik pakaian yang mewah belum tentu orang itu hebat. Jadi yang anda lihat tong cangkangna tapi tempo manaonana jerokna komo lamun pakaianana hebat, mobilna hebat, akhlakna ge eta mah sempurna itu. Mobilna mewah, pakaianana mewah, akhlakna ge indah luar biasa. Kumaha mun tibalik pakaian mah mahal ai amalna goreng tinggal dina hadis Nabi riwayat Imam Dailimi. Abghadul ibad 'alallah, orang yang paling dibenci ku Allah man kana saubuhu khairon min amalihi, dimana jelema kabuktian pakaianana lebih mewah daripada amal perbuatannya. Pakaianana seharga ratusan juta, ai amal perbuatanana ukur 500 perak. Wasaubuhu siabul anbiya wa abaluhu amalu jabbarin, ai pakaian nabi guro. Tetapi pada kelakuan jabarin, takabur, sombong. Pakaian Nabi tapi asa aing pang solehna, pakaian Nabi asa aing pang hebatna, pakaian Nabi aya urang we ahli surga kamu neraka batur mah. Allah, itu adalah iblis yang berselimut pakaian Nabi. Jangan tertipu. Walaupun mutiara tersimpan di dalam lumpur, tetaplah mutiara. Betul? Walaupun emas tertimbun lumpur, sekali emas tetap emas. Walaupun mutiara tersimpan di dasar laut, sekali mutiara tetap mutiara, nggak akan terhalang mahalnya dengan lumpur. Walaupun kuning tapi itu adalah kotoran, kajenting di bakian, kajenting dibungkus dibuni-buni, tetap nu kitu mah bau. Mudah-mudahan hikmah yang luar biasa ini bisa merubah kepribadian kita. Jadilah orang yang hebat di hadapan Allah, bukan hebat di hadapan makhluk. Jadikanlah orang terkenal di kalangan para malaikat, walaupun tidak terkenal di kalangan manusia. Biarlah malaikat yang geger karena kesolehan kita, jangan manusia yang geger karena kehebatan kita. Kalau malaikat yang geger, insya Allah kita akan selamat. Karena kita nggak tahu, masa malaikat nggak pernah memuji kita, nggak terdengar. Tapi kalau manusia yang geger, manusia akan sampai ke telinga kita memuji kita, itu rawan sekali. Ya Allah, maafkanlah apabila ada kata yang salah ya Allah dalam menyampaikan hikmah ini. Aku titipkan diri kami dan semua jamaah kepadamu ya Allah. Selamatkanlah kami dari bujuk rayu setan. Selamatkanlah kami dari kepopuleran yang bisa menjatuhkan. Selamatkanlah kami dari ketenaran yang menghancurkan. Selamatkanlah kami dari popularitas yang hanya membawa kesombongan. Sembunyikanlah kami dari godaan setan. Sembunyikan kami dari popularitas. Titip diri saya dan semua jamaah ya Allah, istiqomahkan kami dalam beribadah. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah. Tina
hate istighfarna minta hampura ka Allah. Rumah saurang loba dosa, rumah saurang can bisa ibadah anu ikhlas, rumah saurang loba salah, rumah saurang boga sombong, rumah saurang sok ujub. Istighfar tina hate, istighfar tina hate, istighfar tina rumah salah, istighfar tina rumah sombong, istighfar tina rumah loba takabur. Penta hampura ka Allah. Ya Allah, abdi anu sombong, abdi anu takabur, abdi anu ujub, abdi anu ria, abdi anu tetiasa menyembunyikan diri kebaikan hoyong ditemong-temong. Hapunten abdi sadaya ya Allah, hapunten abdi sadaya ya Allah. Abdi Gusti nusok nemong-nemong amal, abdi Gusti nusok nemong-nemong kealusan, abdi Gusti nusok ngebreh-ngebreh jasa, karena abdi bodoh abdi terang. Ya Allah, hapunten abdi sadaya, hapunten kebodohan abdi, hapunten keteterang abdi, hapunten sagarupi kesalahan abdi. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbulan wa wabli rizqan wasi'an wa tub alayya taubatan nasuha wa tub alayya taubatan nasuha. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi. Alhamdulillah. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi. Alhamdulillah. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi. Alhamdulillah. Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah abdi pasihan supados tiasa istiqamah ya Allah abdi sihan supados maut
husnul khatimah. Allahumma salli wa sallim wa barik amin. Allahumma ij'alna sabura waj'alna syakura waj'alna fi ainina saghira wa fi a'yunin nasi kabira. Allahumma astur uyubana bisatrikal jamil. Ya Allah, abdi teh jalmi kotor, abdi jalmi lamokot ku dosa, abdi jalmi anu teu pantes kedah sumping kadampal Gusti, abdi jalmi nu tebih tina bahasa sampurna, abdi jalmi anu teu pantes kanggo nyebat jenengan Gusti saking kotorna diri abdi. Tapi abdi gaduh kayakinan jeung harapan Gusti Maha Rahman tur Maha Rahim, Gusti Maha nyaahan ka makhlukna. Sanaos abdi jamila gedu ku kotor dosa, jalmi nu ngalajur hawa nafsu ngumbar amarah, duga dosa nu mana abdi moal ngetang sabab ku seueurna dosa. Abdi kotor, abdi hina, abdi bau, tapi abdi yakin Gusti lautan hampura. Pamugi Gusti ngabukakeun pintu ampun kanggo abdi sadayana. Ieu jamaah ya Allah anu bersimpuh di masjid ieu, di Masjid Miftahul Inayah, sadayana berharap menang ampunan ti Gusti, sadaya berharap hoyong kenging pangampura Gusti, sadaya berharap hoyong kenging perlindungan Gusti. Rumaos diri bodoh teu tiasa tina segala rupi kabisa mung dharma digerakkeun diusahakeun ku Gusti. Ya Allah, kotorna dosa jamaah pamugi ku Gusti dihampura, bersihkeun kunaon wae Gusti ngersakkeun, jadikeun ieu jalmi nu saroleh. Ya Allah, manfaatkeun tanagina ngabela agama Gusti, manfaatkeun hartana pikeun ngamodalan perjuangan agama Gusti, manfaatkeun kecerdasanana pikeun ngabela agama Gusti, manfaatkeun keberanianana pikeun jadi singa-singa nu menjaga agama Gusti. Titip ya jamaah ya Allah, naon wae potensi nu ayeuna dirina, istri pameget manfaatkeun eta potensina kanggo ngabela agama Gusti. Ya Allah, pilih abdi sadaya ya Allah, jantenkeun jalmi nu siap berjuang kanggo agama Gusti. Pilih abdi sadaya ya Allah, jantenkeun jalmi-jalmi anu berkorban pikeun Gusti. Pilih abdi sadaya ya Allah, pikeun jalmi-jalmi nu cinta ka Gusti. Pilih abdi sadaya ya Allah, pikeun jadi jalmi anu dipilih ku Gusti. Lepaskeun abdi tina penjarana nafsu, lepaskeun abdi tina penjarana syahwat, lepaskeun abdi tina penjarana hubud dunia, lepaskeun abdi tina penjara kasieun, lepaskeun abdi tina penjara borangan, lepaskeun abdi tina penjara ketakutan. Merdekakeun abdi sadaya ya Allah, merdekakeun tina segala rupa ketidakpantasan, merdekakeun abdi tina kasieun, jadikan abdi pemberani, jadikan ieu jamaah pemberani pikeun negakeun agama Gusti. Pilih Gusti di antawis jamaah nu hadir, bade istri, bade pamengget, bade anom, bade sepuh, pilih ku Gusti jalmi-jalmi nu tiasa diangge jalmi ngabela agama Gusti. Sadayana pilih ya Allah, jadikeun jalmi-jalmi soleh solihah, jadikeun turunanana soleh solihah. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas sholihin birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Sate acan ditutup manawi ti batu bodas aya panitia roadshow di batu bodas Ustaz Usep malam naon bade diumumkeun kan aya panitiana Salasa malam kadana ka dieu ka payun ngawartosan abdi masuk poho roadshow ke kang sakedap cari keula ulah kabubar itu
sabar nyohonkeun bantosan dinten ieu ngalaawi dicaket Pak Haji Pendi di PLO kanggo tahanan coran asrama putri anu imkan disuhunkeun bantosan Kang milari senso we kanggo nu bangna malah nyawa senso ieu nu maksad babantos ka ibu-ibu nu caket anteuran naon we lah ku patahu naon tah di PLO yang nyuguhanana mah da tebih ti dieu mah siap Bu tah tiluan nu siap nagekeun be nu imkan caket Pak Haji Pendi di PLO nuhun ngalawi diantos bantosan tanagina subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad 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 sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله